Lain goblok eta teh sabenerna eta nu aki-aki teh anu boga bangunan liar teh eta teh aslina pensiunan jaksa lain eta teh koplok. Aing mah heran goblok. Yeuh, dengekeun keur aki-aki goblok. Geura geus sia salah nya kurang kumaha Pak Dedi mah. Gede hampura koplok sia teh, sia salah ge Pak Dedi mah ngasorkeun leungeun hayang ngajak sesalaman sanajan sia anu salah ge koplok kurang kumaha hate Pak Dedi. Tapi sia mah meuni angkuh goblok diajak salaman ge embung koplok sia mah. Meuni angkuh-angkuh teuing aki-aki nu terus tuyung sia. Cik atuh kudu sadar goblok sia teh geus kolot koplok lah. Hargaan atuh Pak Dedi ngajak salaman mah atuh goblok meuli angkuh goblok sia mah. Cing baleg ah. Hade Pak Dedi kudu ngopi heula da jelema eta mah tara ngopi jigana teh jadi pikiranna teh goblok gitu ah.